Terhanyut dalam kemesraan. Membuat diriku. Apa sih mana? Terus kan atuh. Kan nguseup dengan gitar mana? Nah, gitar mah nyanyi we siapa peuting jiga nu galau. Kunaon atuh? Aing bingung, asun bingung. Sok sagala bingung. Ya, hirup mah tong sagala bingung. Dibawa enjoy. Nanaon oge. Erek teu bingung kumaha, asun haye enjoy teh kumaha. Urang teh erek ngawin awewe. Arek tapi teu diizinan. Arek ngawinan awewe, tapi teu diizinan. Orang mana? Eta, orang Cilembang. Orang Cilembang. Atuh. Saha nu teu ngijinanana bebeja ka dewe. Disusul gitu. Ninina. Hah? Ninina. Ninina. Ninina lain teu ngijinan teh. Ninina mah ngijinan. Urang tidak bagus, beng-beng apaleun. Heeh. Akina meureun. Burhan. Heeh. Akina mah sarua ngijinan. Sok mangga beng-beng abi mah percaya ka beng-beng. Abah Burhan. Oh, Abah Burhan. Berarti indung bapakna meureun nya. Indungna Solihat. Heeh. Ngijinan sok itu bageurna. Bapakna oge. Bapakna teh Bapak Asep. Asep. Bager ngijinan sok mangga cenah bapak mah. Ngawidian. Lanceukna meureun can can kawin sarua meung di runghal. Lanceukna teh babaturan mengbal si Ajmi Padilah ngaranna teh. Ajmi Padilah ngijinan atuh geus sarua merestui. Adina atuh. Adina? Heeh. Teu boga adi cenah mah atuh. Amangna? Amangna ngijinan. Bibina? Ngijinan. Uakna? Ngijinan asuh. Lah atuh ari kabehna keluarga ngijinan mah atuh, sanu teu ngijinanana? Salakina. Hah? Ngajikan pulsa laki sia teh. Pan aing salakina. Aduh. Ethiopia bro. Yona. Umahan bisa gugah bobo umang. Hah? Dona Halo, selamat pagi semuanya. Halo, ibu. Ibu dokter. Hah? Kaboga ai, abi. Kaboga abi. Abi. Baik, agar kalian bisa pulang ke rumah masing-masing. Dari rumah sakit jiwa ini, kalian harus melewati satu tes dari saya ya. Tesnya yaitu kalian harus bisa menyanyikan satu lagu kesukaan kalian. Wah. Oke, yang pertama Ambon, silahkan. Oi, Abi. Abi nyanyi bu? Iya. Satadina sugan teh moarek cidra. Boro betah mikanya ah mika cinta. Nah, yuk. Iya, selamat kamu sudah lulus ya. Dadah, yo mandro lulus hai. Mau mabuk? Iya. Assalamualaikum. Wih. Oke, sekarang tinggal kalian. Beng. Beng. Tidak. Terhanyut dalam kemesraan. Atas bu. Atas lulus. Lulus. Kamu lulus. Beng beng lulus. Ya. Orang pasti lulus. Tapi mah sehat bu. Iya dong. Biar bisa pulang ya. Iya. Iya. Beng beng Ambon tadi lagu Sunda ya. Beng beng. Dangdut. Dangdut. Abah yang pop. Oh iya. Aku masih seperti yang dulu menunggumu. Kunaon, Bu? Karena masih sama seperti yang dulu, belum sembuh. Eta mah laguna, Bu. Iya, tetap aja. Jadi masih tetap di sini ya, bareng ibu ya. Pun. Anu dia teh, Pun. Apa teu? Teu. Apa teu? Tuh. Apa teu? Teu. Bro aing nanya. Yo, ayo ayeuna lo ayo ke viral. Naon? Mana hayang jadi Iron Man? Iron Man. Heeh. Itu apa? Hayang? Hayang. Jajan atuh. Jajan naon teh? Odading Mang Oleh. Rasanya? Anjim. Ya lo. Apa tuh? Nu keur viral ayeuna. Naon? Mana hayang jadi Iron Man? Heeh, hayang. Gituan. Hayang. Jajan odading Mang Oleh. Apa geus aing? Geus dia. Atau jawab, rasanya tuh. Rasanya anjim. Rasanya Anjing naon? Ikan hiu makan tomat. Artinya ngeunah pokokna mah. Apa nu keur viral? Naon? Mana yang jadi odading? Dahar Iron Man. Dibalik. Rasanya? Rasanya anjim. Anjim. Keur dicontohan sih mah. Siapa? Rucingan ah. Oh, dah. Maneh cerdas. Iyalah. Tatarucingan. Ai tatarucingan teh kaulinan budak zaman baheula orang Sunda sebutna tatarucingan lamun di Arab lain deui. Naon? Di Arab. Naon? Teuing. Pan lain orang Arab. Tatarucingan teh di Sunda. Heeh. Lamun di Jakarta beda deui. Jadi tata dado. Lamun di Jawa beda deui. Naon? Tata Tajudin. Hap. Sok. Wis lah. Heeh. Tadinya ya, Ya. tebaknya. Tebak. Leutik kesangan. Aing keur olahraga tuh leutik kesangan. Lain. So, Tuyul lompatan. Lain. Tadi leutik kesangan teh sireum keur push up. Ya tahu. Sun, Hah? anehan. Jangan. Dicabak lembek, ledok, Heeh. tapi lamun ditakol ngablentang. Naon sih teh? Dicabak ledok, Heeh. lamun ditakol ngablentang. Heeh. Ieu hese euy. Jero sia teh jero. Sireum keur push up. Lah, sireum mun geus mah tadi bocah mana. Mana di mana itu? Ayo. Pak, Mon. Dicabak moy. Heeh, moy. Lembek, Ditakol ngablentang. lentang. Eh dicabak moy. Tuh, teu ngarti urang. Tani, Taluk lah. lalu tai kotok dina katel. Hello. Abi. Oh, Ya. Oh, lain. Bahasa Arab na kalender naon cing? Kalender. Hijaiyah. Hijaiyah, hijaiyah mah huruf. Samsun, Samsun. Samsun mah Panopoe teh. Bahasa Arab na kalender Kalender. mun teu salah mah. Taluk lah. Taluk lah. Taluk. Heeh. Almenak. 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 Masih seputar bahasa Arab. Tuh. Orang karena bahasa Arab mah reueus jeung deudeuh kana mah. Naon bahasa Arabna? Heeh. Jalan mikir lain. Parabot dapur. Parabot dap. Parabot dapur 500, 500. Iya, itu teh mah hargana sia teh. Almenak. Almenak mah kalender. Ember, ember. Atuh eta mah ember mah ngaranna atuh. Apa? Naon? Oh, dari Mang Oleh. Lain. Anjing eta mah. Iron Man, Iron Man. Taluk lah. Taluk. Bahasa Arabna parabot dapur teh nyaeta aluminium. Ayo jadi. Jadinya tahu tahunan numpang bau-bauna. Tahu busuk atuh meureun. Eh, semoga atuh busuk mah bau. Tahu balik kamari. Lain, eta mah Mang Oleh. Oh, dadi mulai maksudnya. Tahu anu kagele ku ban setum anu eusina sampah loba. Panjang lain, panjang. Bau sarua. Tahu, tahu anu tahu. Heeh. Tahun tuh maneh. aing cuma sok 3 bulan teh.